darajat. Allahumma ya rafi'ad darajat. Allah. Aya jelema menta wiridan ka kiai, kiai, kula menta wiridan. Wiridan naon tuh? Wiridan paranti sugih. Wiridan paranti sugih. Siapa lamun sugih ya sana moal kuat mawa sugih ya. Ah, dasar wali nu merena wali. Dibere wiridanana paranti datang ka Allah. Ya bae wiridkeun. Naon wiridanna? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Wiridnya ieu nya. Engke sugih-sugih engke bakalna. Sabaraha kiai sapeutingna? 1000. Oh. Bahamat 1000, sabaraha baca 1000. Dibaca ku nyana 1000. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi biyadihi malakutu innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Terus we dibaca ku nyana sapeuting 1000 salila 113 poe. Mun dibikeun ka urang dieu olab. Asana moal kuat urang dieu. Bismillahirrahmanirrahim. Innama amruhu idza arada syai'an la yaqula lahu kun fayakun. Fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Barang geus meunang 113 poe. Lada lain deui hate. Begitu rada lain deui teu hayang kana dunya. Nu tadina hayang sugih jadi teu hayang kana dunya. Teu hayang teh mah teu hayang sama sekali. Bebeja deui ka kiaina, kiai kula kuari mah teu hayang ge sebenarna mah kana dunya, ngan kula hayang ka hiji awewe. Kula bogoh jasa ka awewe. Deuh, lamun kula teu kawin jeung eta asana kula mah hancur ye hirup. Eueuh deui harapan teh ewal teh eta. Oh, jadi sia bogoh jasa. Heeh. Ye. Wiridkeun nya. Naon? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun, fa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Eta keneh, eta keneh. Ih, eta deui, eta deui, eueuh deui emang wiridana. Ngau loba omong. Sia mah dua wiridan si kos kitu. Ayo geus. Tujukeun ku sia. Tujukeun ku nya, bismillahirrahmanirrahim. Amru idza arada syai'an ay yaqula lahu kun, subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in. Tak geus tanyana 1000 sapeuting, 1000 sapeuting eta mah pelet mah henteu kudu 113 poe, ngan 7 peuting doang. Dak dumadak, dak dumadak nyana teh hampang awak. Begitu hampang awak teh peureum bisa hiber. Hiber ieu mah. Teng hiber aing anu nembak moal cek kena ieu. Ieu mah plup datang ke Mekah. Yih, aing datang ke Mekah ieu wiridan ieu Masya Allah. Terus toap, aing keur toap awewe teh awewe anu kunya ada dipake ka hayang aya keur toap deui. Ci. Iya iya oranganan. Tumpuan hatiku ada di sini cek. Jangan langsung toap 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 toap. Beres toap teh ya, beres toap ngobrol. Neng aing neng ieu. Bisa ka dieu kumaha? Bisa ka dieu kula mah wiridan. Tisa wiridanna ti guru kula di ditu di Indonesia Kiai anu. Wiridanna naon? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula. Ai kakak sarua. Aing ge wiridan eta. Ieu wiridan bisa jadi kos kieu kahiji. Nomor kadua na ieu nomor kadua. Apan kakak teh ieu sebenarnya mah bogoh jasa ka neng dibere wiridanna eta. Sarua tah dibere innama amru idza arada syai'an ay yaqula kun fayakun deui. Jadi kakak teh pan bogoh ka neng di titangga wiridan eta puguh kula ge bogoh ka kakak. Aju dibere na wiridan eta. Aju geus kudu kumaha tuh. Jadi jak kuari mah berobah hiji teu hayang kana dunia cek eta awewe. Nomor kadua kuari berobah bogohna ka Allah. Jadi kakak kuari teu bogoh saeutik-eutik acan. Aing ge sarua. Cek nyana sia di hareupeun aing so amat. Aing ge sarua jadi teu bogoh ka sia, bogohna ka Allah. Oh haraj asa pan eta wiridan. Nu tadina hayang bogoh ka manusia digilekeun ku ahli Allah mah jadi resep ka Allah. Masya Allah, pohara. Gas. Carita manehanana langsung bae ibadah sanggeusna ibadah balik. Ieu mah carita lain orang Indonesia, carita orang Baghdad. Barang datang ke Baghdad mau tidak mau ku kolotna ditikahkeun. Sia geus aya umur pan masantren geus lila. Aing nyaho ilmu sia geus rada ayaan, alhamdulillah aing boga anak boga ilmu sia, aing nyaho bahwa sia teh ditaluturkeun ku jelema nu hayang ngaji ka sia ngan aing mah ieu cek indungna can punah can lantis lamun sia can kawin ku aing sia dikawinkeun. Tuh pilihan abah, pilihan ibu, mangga abdi pokona dek nurut jasa. Akhirnya dikawinkeun. Awewe pan lamun dikawinkeun wedakna kandel jasa. Beuh, luar biasa eta pipi ku herang-herang teh. Teu nyaho jerona mah kos kumaha. Nu penting mah herang bae geus. Kutuna ge kutu geus teu wani. Sireum si Soledat aya sireum ge ka dieu hajut si Soledat ngobrol jeung babaturan aing teu sanggup ti Soledat cek. Heuh aing ge sarua. Rapih jasa. Keceritakeun mah dikawinkeun bae geus dikawinkeun ramean-ramean maghrib selesai isya salakina mantes di masjid pamajikanana kacai beres kacai dikumbah nyana salat isya beres salat isya langsung ke kamar berbaring salakina asup ke kamar biasa endek malam pertama. Barang didelek ku salakina beda beungeutna jeung tadi beurang. Tadi beurang mah ku lesang-lesang teuing, barang didelek di kamar bopeng. Bolode bopeng. Ieu mah beak, ieu mah buak, bopeng. Bopeng kabeh we sapa sabeungeut bopeng. Bolode disogo gede cinggir. Cek nyana teh salah teh sih dedengeran aing. Ja tadi mah ku geulis teh ya. Ieu mah bopeng. Langsung pamajikanana Noel ka salakina, salakina biasa Noel. Biasa bae. Cak salakina teneng hampuranya. Kunaon? Ka kamar rada kurang deuleu. Jadi teu peti ka deuleu nanaon ge remeng-remeng hampura. Oh, bungaheun jasa tah pamajikanana. Berarti aing bopeng teu ka deuleu ye. Bungaheun jasa. Alhamdulillah cek pamajikanana. Beuki pede bae nyana di hareupeun salaki tadi teh berada ditutup-tutup barang ngadenge salaki kurang deuleu atuh diemrak-emrak. Teu kadeuleuan ieu. Isuk biasa ngobrol, isukna biasa ngobrol. Terus ngobrol deui. Kak, ai kakak kurang deuleu teh emang tiker ieu apa kakara kuari-kuari? Ngadadak cek nyana. Keur ieu mah henteu. Ngadadak aju kieu kakak ieu. Masyaallah cek nyana teh geus geus kieu meureun ti Gustina. Heuh atulah ka geus nemah bae. Geus. Sebulan 2 bulan setahun tapi nyana dirahasiakeun bae ari maca Quran mah maca kitab jangan teu buta ieu. Tapi ka pamajikan mah asal deukeut bae ka pamajikan bubutaan malah leumpang ge mentara dari tungtun ka pamajikan. Mentara dari tungtun. Mitohana ge mitohana ngomong, eta salaki sia emang sebenarna rada kurang deuleutan heueuh bah. Nyana rada kurang deuleu tiker ieu apa anyar pas kawin bae bah. Kurang deuleu, teu kadeuleu. Atuh sia bopeng sia teu kadeuleu can nyorang neuleu ka kula ge. Encan nyorang nyana ngomong-ngomong teu beungeut bopeng berarti teu kadeuleu bah ieu. Salamet ieu anak abah cek nyana. Salamet. Geus bae terus. Datang ke boga anak hiji, dua, tilu, opat, lima. Loba anakan tapi tetep bopeng tinggal bopeng tetep anakan. Anakan bae geus loba. Nah, nu jadi masalah kunaon? Ieu lalaki diangkat ku Gusti Allah nu tatadina sakadar ahli ibadah naik jadi pangkat solihin. Begitu terus manehanana nutupan ka pamajikanana diangkat deui jadi wali Allah. Ulah sambarangan eta teh ngabungahkeun pamajikan lain kudu ku duit, ngabungahkeun pamajikan teh lain kudu dibantuan ku tanaga. Ieu tah nutupan ka isin pamajikan ti kawin datang ka anak baranakan nyana tetep bae ngakuna kurang deuleu ku sebab nyana mipindingan ka isin pamajikan haju ditutupan ku salakina diangkat jadi wali Allah. Beuh eta pohara jasa kuat jasa eta santri. Kasep aya di nyana, gagah aya di nyana, pinter aya di nyana, boga pamajikan bopeng tetep bae cek nyana lah ieu geus nasib ti Gusti Allah. Dek dipimpinningan bae dek ditutupan diangkat jadi wali. Tah lamun ente yang jadi wali kawin ka nu jore. Asana ieu saminggu ge ditolak ku sia. Eta nutupan pamajikan lain lalagaan. Ya Allah ya Rabbi, ditaekeun deui ku Gusti Allah, taekeun deui ku Gusti Allah. Bahkan indung bapa nama nyarita sia eta boga pamajikan betah, alhamdulillah bah. Aja ieu moal dikukukeun moal. Ditanya, moal hayang kawin jeung nu sejen, moal bah. Kunaon emang? Kieu bah. Lantaran ieu kula mah hirup di dunia teh moal kebel jasa. Abah, ibu kula moal karebel. Isuk pageto bakal balik ke Allah. Nu dipikiran teh engke lain kuari lah sapira dunia. Kunaon eta bisa kos kitu? Hatena bersih jasa. Bersih jasa datang ka pamajikan ge teu nyahoeun tah bahwa salaki teh asli dapat teu kurang deuleu teu nyahoeun lantaran naon? Lantaran mipindingan pamajikan diangkat jadi wali. Ya Allah ya Rabbi. Tuh lamun kula lamun urang nyaritakeun dongeng-dongeng kos kitu tah heuh nya babari orang jadi wali teh. Babari. Mun urang pamajikan kebeneran hideung ulah disebutkeun hideung. Ulah urang dikawinkeun menang kolot ieu pamajikan urang hideung sarua jeung kasrol lah kira-kira gitu teh. Hideung. Tetep bae urang teh ka pamajikan beus ya ku putih-putih teuing geus. Ngomong dua tah mah kok kitu mah. Emi pindingan ya Allah ya Rabbi Karim. Eta nomor hiji. Nomor kedua Imam Syafi'i boga murid. Senggeus teh manehanana bisa ngaji pohara jasa nya kasep, nya bisa ngaji pan di Mesir maka rasep. Beda jeung di Korelet di dieu. Di Mesir mah neangan anu jore, neangan anu henteu geulis moal aya. Eh di dieu mah neangan nu geulis hese. Di Mesir mah gareulis jelema. Nyahona geulis lain dedelian kula. Ieu bae nu kolot ye Noel deui Noel deui. Pan nya ilu ka Mesir, Noel kiai geulis amat. Berarti dedelana abnormal. Terlalu ai kolot haju neuleun anu geulis mah pan blon tah mah. Berarti kan geus teu normal. Nah, ieu Imam Syafi'i boga boga murid naon gitu pinter jasa. Ai prak dikawinkeun ku indung bapana jore jore jasa. Masya Allah. Mun potongan bangsa urang mah geus moal anakan, eueuh setrum. Eueuh setrum. Heeh, eueuh setrum, tapi nyana mah terus bae dilaksanakeun, dilaksanakeun we teh perkawinan. Dibawa ka imah babaturanana, babaturanna ngomong, "Eta saha?" Pamajikannya. Sia teu salah deuleu. Lain, si aing mah ka kasep sia jeung pinter sia kok boga pamajikan jore amat. Lain sut-sut situng. Aing mah nanya eta kunaon sih kok situ. Aing boga pamajikan jore kahareupna 10 20 tahun kaharep bakal berrahasia tinggi. Dah, rahasia-rahasia naon? Ye, deuleukeun ku sia ge. Deuleukeun, sia boga pamajikan geulis, aing boga pamajikan jore, tapi aing geus nyaho dihareup bakal aya istimewa. Coba buktikeun. Bener bae 10 tahun, 20 tahun hiji anakna kabeh jaradi kiai. Nomor kadua karangan-karanganana loba jasa. Nyana ngomong berkat pamajikan jore aing bisa ngarang kitab. Sebab aing teu betah di kamar. Jadi aing ngarang bae aing lah daripada dia ke pamajikan hapek cek nyana. Mending ngarang aing. Jadi ieu teh cenah boga anak eta mah di bujeng enggalna bae cek nyana. Kucrek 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 geus beres. Tuh aing teh kuari itu rahasiana. Barang 20 30 tahun kapanggih deui jeung babaturanana. Ari eta kitab anu di toko kitab karangan sa? Alhamdulillah karangan sim kuring. Ai itu anak anu nyieun pasantren di itu di ditu di ditu eta anak anak kaula, alhamdulillah. Masya Allah. Rahasiana naon sih eta bisa boga anak jadi di kiai haju karangan loba? Rahasiana pamajikan jore. Jadi aing geus bae teu betah jasa aing mah di kamar teh, teu betah. Neuleuh irung ya irung kos kitu. Mata kos kitu. Haju ieu sungut jebleh gitu pan. Nah, aing rahasiana kulantaran teu betah pake nganalar, pake ieu ngarang. Tah kitab karangan-karangan aing loba eta teh berkat pamajikan aing jore. Tuh nu mantak di jero katengeunah aya rahmat Allah. Geus lamun urang boga pamajikan jore asana ieu ye anu ngamotivasi ka aing bakal jadi wali aing. Tungtung nama ka pamajikan teu bogoh jadi wali henteu. Urang mah rugi 12 tungtung nama. Nu jelas mah disadari ku Gusti Allah, disadari ku urang. Nah, ieu maksudna kumaha? Hate urang lamun geus bersih neuleuna naon bakal akur. Neuleuh nu kasep ciptaan Allah, neuleuh nu geulis ciptaan Allah, neuleuh nu jore ciptaan Allah, neuleuh nu kumaha bage ciptaan Allah. Urang bersihkeun geura hate urang satungtung urang dibere umur ku Gusti Allah, pake dumadeheus ka Gusti Allah, abe urang ibadah mantep ka Gusti Allah. Urang geus jelas masjid mah ieu teh kurang bersih, maningan ngabersihan hate urang. Yuk urang babarengan. Di mana kiai ngabersihan hate? Moal aya di sakolaan mah. Ngabersihan hate mah ayana di pondok-pondok pasantren salafi. Ai kitu pondok pasantren modern salah? Teu salah sama sekali. Jang perbandingan mah jeung kemajuan negara tetap kudu aya pondok pasantren modern. Ketika urang endek nyaritakeun ka Allah ngabersihan batin saha bae di mana bae dunia urusan anak pasti kembali ke pesantren salaf. Endek kumaha bae ge kurang kumaha kimu pasir nyana di jurusan hukum, ketika hayang kapanggih jeung Allah mah nyana tetep bae ka salafi. Di Garut aya seorang hakim deket ke pesantren Gurukula, didinya manehanana eureun jadi hakimna, kurang kumaha hebatna manehanana. Kunaon? Endek ka Allah horenganan teu bisa make jalan eta. Kuda boga guru bahasa Inggris baheula kungsi lalagaan belajar bahasa Inggris nyana di Universitas Bandung ngaguruan Pak Aam ngaranna. Ngan kula mah haju dipiceun teh bahasa Inggris ngan nyahona ngan hiji doang, I love you doang, hiji doang. Eta mah teu teu dileungit-leungitkeun antum, asal anu geulis I love you say eta mah eta teu dileungit teh mah. Nah, eta kumaha ketika nyana asup ka pondok pesantren nyaritakeun tentang ibadah kunyana ditinggalkeun profesi nyana sebagai guru bahasa Inggris di Universitas Bandung. Nyana eureun KBG kembalina tetep ka pesantren salaf, teu jore pesantren modern jang perbandingan jeung kemajuan. Ketika endek ka Allah tetep ke pesantren salaf. Babarengan yu urang masing-masing ngabersihan batin jang menuju ke alam akhirat, sebab di henteu teh ge urang bakal kapanggih jeung Gusti Allah Subhanahu wa taala, bakal ditanya sabaraha tahun hirup dipake naon ta umur, dibere harta digunakeun naon ta harta, dibere gagah pake naon ta gagah, dan lain-lain sebagainya bakal ditanya. Mun urang geus bersih hate sakumaha tadi, kawin jeung nu jore ge betah bae, kawin jeung nu teu bogoh ge betah bae, malah diangkat ku Allah pangkat urang. Ngan aing ngahaja-haja neangan nu jore mah tetep ulah. Eta mah geus kitu bae ti Gusti Allah na. Mun urang dikawinkeun kabeneran teu bogoh teruskeun. Kula boga dongeng hiji deui. Aya santri abah, santri abah kawinlah jeung hiji awewe nang kolot teu bogoh. Barang geus teu bogoh cak abah teh teruskeun bae eta mah mustika ti kolot. Akhirnya diteruskeun santri loba. Santri loba. Kabelah dieuna, kabelah dieuna. Nyana teh teu bogoh jasa. Abah pan geus eueuh. Lah cek nyana ja guru geus eueuh ieu. Lah aing deuk kawin deui lah cek nyana. Neangan deui nu herang. Aing nu bogoh ieu aing teu bogoh, masalahna teu bogoh padahal mah anakan terus. Aing neangan nu bogoh lah, neangan nu bogoh. Aya kapanggih babari atuh jajaman kuari ieu. Pamajikan nu itu na ditolak, acak-acakan rumah tangga. Pikirannya na aing bisa nyieun pondok pasantren babari lah aing jeung nu bogoh mah ngeunaheun. Kawinlah jeung nu bogoh, ternyata teu bisa dibawa ngaji. Acak-acakan datang ka kuari. Santri eueuh, ngaji nu nuturkeun eueuh, pamajikan nu itu geus maot kuari. Teh teh rahasiaan tanya anu mentak ulah naon kitu ngaranna bangga-bangga ku kasep, ulah bangga ku geulis lantaran eta mah sakadar sifat. Urang boga pamajikan geulis tapi teu bisa dia pake diajak ibadah, nyeri hate, makan hati. Kuari mah maningan boga pamajikan urang Lampung galak, geulis galak atawa urang Brebes hideung ngan bager, maning mana? Coba maning mana ayo. Tuh, sekali deh Lampungnya putihnya geulis tapi galak. Ai urang Brebes nya hideung nya beke tapi bager. Maning mana ayo? Tuh bisa gak jawab sih aja. Ese kajian kuku wage. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina malam ieu pengajian nomor kahiji tasyakur bahwa masjid ieu geus rampung sakieu ayana. Istilah di zaman Pak Harto mah ieu gunting pita atawa walimatul waqiroh. Alhamdulillahirabbil alamin. Pencet kenopna. Ngiung lain nguing emang. Biasanya nguing pan lantaran aya duit golkaran ngiung. Selesai guntingnya geus teu kudu make gunting, ya guntingna gelas sampai gunting besi atuh heuh kudu make arit ge cukup ya mah geus. Ai ban Pak Harto mah make gunting, guntingna gunting emas. Beres acara guntingna dibikeun ka Pak Harto kan mantep. Ai kuari mah make gunting aja dibikeun ka kula. Jang naon gunting kos kitu ieu? Teu kudu geus. Alhamdulillah. Nomor kedua ingat bahwa Kangjeng Nabi diisrokeun minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, yakni masjid. Berarti masjid perlambang secara zohirna bentuk masjid, horenganan secara batinna jang menuju wusul ilallah. Gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Kadi emang teu kagambar kalakuan-kalakuan orang tuh kagambar. Kagambar nganyerikeun batur, nipu batur, maling nu batur, nyiduhan batur, nyarekan batur, emang teu kagambar, ja kagambar kabeh. Kaduh gambarkeun di jero hati. Iyalah calon sorga teh ya kudu bisa tobat ata ibuna. Kahiji geuleuh embung balik deui, dua katuhung pelaksanaan nu geus teh, dua nomor katiluna al azmu ala tarkiha fil mustaqbal, ngazam moal balik deui, ngazam catet moal balik deui. Aing mah geus gurat batu teu hayang, aing mah kudu ngalaksanakeun deui gurat batu cek urang Bandung mah geus aing mah moal geus beres. Nomor keempat ayyakunal hamil lahu ala taubat talaba ridwanillah, babalikna ke Allah teh bener-bener neangan ridho Allah. Kan aya nu tobat teh lain neangan ridho. Sia geulis mah pan osok ka hotel bae neangan wetes kok kuari teh lah sekolot aing bari mah tanaga lain yang ridho Allah. Ku sabab geus tanaga teh mah kos kitu mah. Lain tobat tah mah kos kitu belempeuh ngaranna. Tah sia kan biasana osok mawa jablay bae ku aing ka jalan Cikupa suka panggih sia. Eta kok sia mah kuari henteu atuh kuari. Teu kumaha atuh pan jablay teh kudu dibayar tolol. Namun bayareun atuh keur ieu mah aing pan dagang limbah. Kumaha ge ku aing kabeuli kuari teu aing eureun ge aing mah jang meuli bae. Lain tobat tah mah nu kos kitu mah ngaranna rarangsadan. Lain tobat tah mah nu kos kitu mah. Ai sia keur ieu maksud mah jablay bae aing pan nyaho. Beuh sia mah kalerti kidul kok kuari henteu. Si emang teu nyaho. Emang kunaon? Bobogaan aing na ieu teu daek hudang goblok. Jadi wao bae teu daek jadi alif. Aduh. Jadi kumaha? Eta ge lain tobat mah nu kos kitu mah, tobat teu daya teu upaya. La haula wala quwata illa billah. Ini macam-macam berarti kan. Kudu kumaha tuh kieu? Sia keur ieu mah kudu mawa jablay bekol kuari mah henteu. Goblok haram tolol. Gitu hayang aing mah kajen teuing aing kuari didatangkeun ka dieu ti Cina tuh. Sesa corona dibawaan ka dieu. Kita ditumpakan ku aing teu hayang aing haram gitu. Hayang nu bade ti Turki dibawa ka dieu. Bisa-bisa aing asup ka jero kabeh. Teu hayang haram ya jangkung gede orang Mesir teu hayang aing mah geus kitu. Hayang nu hideung cenah orang negro beh teu hayang komo ka nu hideung. Aing mah bukan dek hideung, dek putih, dek geulis, dek teu geulis, dek jangkung, dek pendek. Geus aing mah haram bae nu kos kitu mah aing mah hayang meunang ridho Allah aing tobat teu hayang eta bener. Coba bawakeun ku urang. Dibawakeun ku urang si Sarini katanya. Je, cek lumayan. Oke we ya. Masih kena di toelan kene mah goblok tuh mah kos kitu. Henteu tobat henteu geus. Opat karak atta itu. Jadi jelas sama tobat teh ulah cara jelema nu ngalahirkeun. Ngalahirkeun kapan? Oh, mah tobat. Wali deui tobat. Aduh nyeri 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 nyeri. Wah, sakampung nyahueun kabeh. Nyeri aduh aduh tobat wal deui deui. Borosot we kaluar. Geus beres. 3 bulan reuneuh deui. Tah eta ngaranna lain tobat tah mah kos kitu mah. Aduh. Eta mantek tah mah ngaranna tobat sambal. Lada heuhah lada heuhah lada heuhah. Giliran we jengkol deui ngadahar deui bae. Masya Allah, ulah kitu tobat teh kuduna asli. At-taibun. Malah tobat teh aya tilu rupa hiji tobat fil Islam, dua tobat fil iman, tilu tobat fil ihsan. Masya Allah. Geus tobat fil Islam tobat dina urusan zahir, urusanana fikih. Tobat fil iman urusanana batin, urusan akidah. Tobat fil ihsan urusanana urusan sir eta mah bagian ihsan anta'budallah ka'annaka tarah wa illam takun tarah ka'annahu yarah. Islam iman ihsan kudu belajar abeh bisa moal bisa mun teu belajar. Naik sepeda ge ngolong heula baheula mah mantes ngolong ngabatang geus ngabatang karak nyadol baheula mah kitu jauh eueuh sepeda leutik kan baheula mah ngolong bae ge kudu kena jari-jari heula. Eta belajar kan. Terus belajar heula engke bisa ke ahli tobat gitu. Kurang belajar tobat heula abeh bisa ke geus bisa karak ahli. Masya Allah tobatan heula Islam urang mun bener-bener hayang meraih surga atta ibu tobatan kurang dina Islam zahir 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 tobat dina zahir Islam. Urusan-urusan mata urang teh kapan urusan deuleu tama zahir ngaranna apan aya aturanana nu meunang di deuleu jeung nu teu meunang di deuleu. Ketika anu diharamkeun ku Gusti Allah teh pan teu meunang di deuleu kayaning aya dada raja nyingkap saeutik. Ping-ping anu putih teh rada nyingkab saeutik, malah bujalna nu dotona teh kadeuleu. Eta pan haram di deuleu teh nu geus kitu teh haram, teu kudu dibahas di DPR sebenarnya mah lamun urang make aturan syariat. Teu kudu teh batu jeung masing-masing. Teu meunang di deuleu. Aju si awewe na ge deui make pakeanana tuh kudu make aturan syariat, ulah sok make anu nyepet jasa sakumaha leupeut. Di deuleu di hareup jeung di tukang LTP teu beda jeung leupeut buatan kawaron nyepet. Ya Allah ya Rabbi. Deres nu boga mah pan anu teu boga mah waduh. Di luhur kadeuleu gunung aya dua anu nyepet teh di handap apemna kadeuleu bebelahna. Padahal ngaran nang tangan teh nu kos kitu ngaran. Tah ulah kos kitu atuh make pakeanana. Geus we atuh urang mah make pakeanana kos barongsai. Saha nu rek neuleuh. Nah, si hade mata, si hade celi, kade irung, kade lisan, kade leungeun, rugap-ragap, kade lengkah, zahir. Di samping eta wuduna nu bener, salat nu bener, perzohiran, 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 perzohiran. Ya Allah, ya Rabbi, tobat. Kuari urusanana urusan akidah, keyakinan ka Gusti Allah. Derajat manusia tergantung kumaha keyakinan-keyakinan. Didinyalah nguji derajat. Urang boga keyakinan teh Pangeran teh Gusti Allah anu ngatur kana segala rupa rizki teh geus diatur ku Gusti Allah. Dina Al-Qur'an wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Naon bae nu kumalandang di alam dunia suku opat suku dua bahkan nu hiber eta teh 'ala Allahi rizquha, rizkina ti Gusti Allah. Tergantung kumaha keyakinanana, ya keyakinanana bersyariat tani dagang gae tapi kudu dipasrahkeun ka Gusti Allah. Deres aya nu geus boga keyakinanna tinggi aing mah moal tani moal dagang ka Allah bae. Kituna teh tanpa ngariweukeun batur yakin ka Gusti Allah mangga. Tergantung kumaha. Pangkatna orang pangkat syariat bersyariat, pangkatna orang bertorikoh antara jeung antara, pangkat hakikat geus teu hayangeun ja dunia na gembungin ieu kana dunia. Haha, ya. Yakinkeun ka Gusti Allah. Ulah ngagantungkeun ka makhluk, ulah ngagantungkeun ka dagang, ulah ngagantungkeun ka jabatan, ulah ngagantungkeun. Hei, sakola sia teh sakola mah sia moal boga ijazah, teu boga ijazah hese digawe sia moal dahar sia. Teu boga keyakinan teh jelema. Mendingan disoekeun tah sungutna tah. Duh aing mah cenah cek nya teh ja. Ieu lamun henteu dagang mah tuh aing moal dahar beuleunana. Tah eta keyakinanna ngagantungkeun hirup kana dahar. Di teh loba keneh geus itu. Loba keneh. Aduh, lamun teu pidato mah tuh hese ke dapur mal ngebul. Je tolol. Dalil ongko. Eta keyakinan kayak gitu. Ya Allah, Masya Allah. Saya boga keyakinan tinggi mah kan gitu. Mang dagang, dagang. Maksudnya iya ti mah bersyariat we, dia boga anak pamajikan urang dibere rezeki ku Gusti Allah meureun melalui dagang. Dagang tak jual karung ke satrek, alhamdulillah aya 10 juta. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, hadza min fadli rabbi. Dah. Aya assalamualaikum salam. Aduh, dulur kula. Kula tabrakan aja bakal rumah sakit lamun henteu mawa duit teu bisa ieu mah nginjem we kadanan menta. Tah aya aya di aing kakarak eta ku aing katarima 10 juta bawa los Gus. Cak pamajikanana teh atau cak anak napa kok dikasih aja ya atuh saya gitu. Bapak kan dagang itu kan buat apa namanya, kepentingan. Urusan makan mah nanti Allah yang jamin dah, udah biarin aja. Cia sakanya namanya goblok meureun teu nyebut ngaran sia saka sia tolol sia. Emang kan sejen, oh potongan sih mau kos gitu mah. Masya Allah tuh berarti keyakinan ka Gusti Allah tah. Beuh, ulah disangka, awas eta bakal balukarna 10 juta dibawa pakai nulungan engke nyana keyakinan ka Gusti Allah kabarokahanana moal kawadah, moal kawadah. Allah Maha Kaya, Allah Maha Tahu, Allah Maha segala-gala ya. Tah boga keyakinan ka Allah. Kuari urang nobatan Gusti abdi teh teh boga keyakinan teh geuninganan epes merarasaan teh ngagantungkeun hirup teh ka pabrik, ngagantungkeun hirup teh ka tani, ngagantungkeun hirup teh ka dagang, padahal mah dina Al-Qur'an wa 'alallahi rizquha teu nyaritakeun kieu jeung kituna, langsung ti Gusti Allah. Nah ieu berarti Gusti abdi teh aya kasalahan dina teh ka Gusti hampura eta kakarek perizkian encan segala rupa urusan urang teh ada kudak di peuting barang hudang poek dekat cai aya nu kulut terkeletrek we teu boga keyakinan dah lah. Aing daripada engke paeh neuleuh ka mangmang, aing paeh neuleuh genderuwo lah, aing mah mending ulah tahajud, teu boga keyakinan dah jelema kos kitu. Eta kudu ditobatan teh kos kitu, kudu ditobatan. Borangan boro-boro titah di medan laga ngalawan kuntianak bae ge teu berani. Tobat berbagai-bagai dan berbagai-bagai urusan aku kuari goplah ibadah teh urang mah pinuh kuria we, hayang kalem ku masyarakat, hayang katangin ku anak incu we. Gusti Allah teh eleh ku makhluk eta kapan teu bisa negarana encan lempeng geus tobatan. Eta carita global rincian Masya Allah panjang kula osok ngajelaskeun jelas tobat teh dina Islam iman ihsan tobat sadaya-daya Gusti. Abdi teh nu Gusti Gusti teh tadina eueuh kuari aya diayakeun ku Gusti berarti abdi teh nu Gusti. Kuari aya abdi hirup-hirup teh nu Gusti. Abdi bisa bentak bentak teh nu Gusti. Abdi bisa denge-denge teh nu Gusti. Abdi bisa ambekan napas nu Gusti. Dibere rasa ku Gusti teh asih amis peuheur pahit rasa eta teh nu Gusti. Gusti abdi bisa ngaragap karasa ieu teh nu ipis nu kandel nu heuras anu lemes ieu teh nu Gusti. Gusti rarasaan teh leumpang kitu keneh tapi geuning Gusti sok di aku nu abdi we teh hirup teh Gusti masih keneh di aku keneh we ku abdi mata nu abdi ceuli nu abdi kulantaran di aku atuh ngagunakeun teh sakahayang abdi be dosa Gusti abdi. Padahal mata teh nu Gusti boga aturan ti Gusti kulantaran abdi lengah asa nu abdi ku abdi digunakeun kumaha abdi bae hampura Gusti tina kasalahan mata abdi. Sok usulkeun ka Gusti ngaranna tobat. Cili teh sanes abdi nu Gusti dititah didengekeun teh kana uraian-uraian kalam Gusti Al-Qur'an, hadis, fikih jeung sajabana. Tapi ku abdi teh dipake ngadengekeun teh sakahayang abdi be jadi aku itu ceuli teh ceuli nu abdi, padahal makan nu Gusti. Ieu mah ngan sakadar hak pake doang sebenarna mah boga aturan Gusti teh, tapi ku abdi geus dilabrak we segala rupa teh asa nu abdi geus kumaha abdi. Gusti dosa abdi teh, umur abdi teh geus 60 ayeuna teh. Tibalik datang ka ayeuna teh ieu teh pengakuan abdi terhadap ceuli abdi teh ieu teh diaku we jeung sajabana kumaha abdi be Gusti. Mulai ayeuna mata abdi ceuli abdi terek dikagustikeun sesuai jeung aturanana, hampura Gusti, tobat tobat ngaranna kos kitu. Tah ayo geura tobat. Ya Allah ya. Abdi Gusti baheula keur ngora ngaranna ge keur ngora Gusti, diajak ibrag-ibragan ku babaturan teh kabeneran atuh fasilitas rada aya, abdi teh pernah we bobogohan jeung si anu harita teh Gusti, can dikawin ku abdi teh, tapi ku abdi teh diusapan diusapan teh lain sakadar diusapan, malah mah dikekerewek ku abdi teh haju nyana nadaekeun ongkoh deui. Gusti ieu teh meureun kajurung ku nafsu teh we baheula teh Gusti, Gusti Maha uninga, panghapuskeun Gusti dina tulisan malaikat abdi teh dosa moal Gusti, balik deui ka urusan kasahampura Gusti. Be mun eta hadeun teh dihampura ku Gusti meureunnanan cukup jang ngojay di neraka urusan-urusan paharaman kos kitu, hampura Gusti. Terus minta hampura datang ka ceurik, datang ka ceurik, tobat teh datang ka ceurik. Iraha urang yang cerikan dosa iraha? Hayu tanya awak urang, pernah urang cerik yang cerikan dosa? Encan encan urang. Urang paling cerik cerik aja aku bisa kurang cerik sedih ya. Aduh, anak loba, anak lebaran itu bukan duit makanya nyekeureun keneh ku aing. Aduh sabrol-brol, kudu ka rumah sakit bayar pidana kumaha. Aduh nu kitu dijengcerikan goblok baheula. Lah urang mah ceurik teh nu kitu. Atuh kunaon aja ceurik we. Karung dibawa batur. Aing mah bagian dibawa ku batur bae nu nyaho ke bagian untung masih truk bebeja goblok. Urang mah teu pernah ceurik-ceurik. Satu. Rahat bara mandi wudu salat, Allahu akbar, sholli sunat li qadil hajat rakatin, Allahu akbar, beres. Ya Allah ya. Gusti, alhamdulillah abdi teh masih keneh dibere umur ku Gusti dugikeun ka ayeuna tur dibere sehat. Tapi Gusti, nu karasa ku abdi ieu ti ngora datang ka ayeuna, abdi teh can sesuai jeung aturan Gusti. Abdi ayeuna lamun teh mah Gusti ieu terus bae hirup seperti ki ibrag-ibragan jeung ahli-ahli maksiat, meureunanan abdi teh ieu teh bakal jadi arang neraka. Tah nu mantak abdi teh ayeuna teh ieu teh nyanggakeun sadaya-daya ka Gusti. Ayeuna abdi teh teu bade tobat ka Gusti tidak sakabeh dosa. Bumi ka langit teh luhur Gusti, ieu teh eueuh we nu pernah ngitung-ngitung dina ayana ge teh urusanana urusan ahli palak, tapi meureun dosa abdi teh lamun teh mah dibuktikeun nyundul ka langit inu abdi. Tapi Gusti bahkan maha hampura tataan ku urang dosa-dosa urang, urusan-urusan baheula Gusti abdi bergaul di partai abdi teh baheula teh kungsi Gusti ilu ibrag-ibragan dina Golkar. Nyaho Golkar jore teh barang ngaji ka Cilongok bae, horeng Golkar teh tolol goloon boloon boloon ge boloon ade. Nyaho PDI teh teu bener teh ngalaksanakeunana horeng eueuh agamaan di jerona. Abdi teh baheula teh kungsi kagusur-gusur di PDI. Abdi teh baheula teh kungsi ilu segala dipaan segala. Meureuneunan teh duit teh balalener teh Gusti paingan teu bisa dibawa ibadah hampura Gusti. Kira-kira aya di nu gede mah abdi teh ieu teh. Tuh siapa sok juga lantur goblok keur tobat. Ulah. Gusti hampura perduitan. Abdi teh baheula teh pernah jadi nagarawan Gusti cak batur mah abdi teh kabag. Naon kabag aing nyaho ngaran teh nyaho rupa. Nah Gusti ngaran-ngaran abdi kepala bagian Gusti meureunnanan duh eta teh anak buah teh teh salah letor ka abdi teh. Teu pisan teh abdi teh kudu setor ka bupati ieu mah lain rahasia hampura Gusti. Beuh mantak ngeunah teh jadi bupati teh eta teh kapan salah letor ka manehanana eta teh dianggap duit anu sunah nu wajibna mah lain eta. Emang aya nu sunah nu wajib? Ah, sambalaya. Gusti abdi teh baheula teh jadi polisi. Aduh berat jadi polisi teh Gusti, tapi abdi barang jadi Kapolres harita teh ya Allah ya Rabbi kos di sorga hirup teh. Lantaran dihitung aya sabaraha polsek kapolsek teh kapan kudu setor ka abdi teh. Mentak diberean ku abdi teh teh kartu-kartu jang nyatetan motor anu katangkep teh. Naon teh ngaranna? Tilang. Sedangkan abdi pan instruksi Kapolsek sia mah deuk nilang deuk henteu nu penting mah jatah aing sampai sakitu. Emang teu kitu kitulah. Encan lapor-lapor kerjaan nu sejen, encan nu sejen-sejen kegiatan-kegiatan. Beuh amis jadi Kapolres rumah pada harayang ge. Jogok 100 200 300 400 juta mah jadi Kapolres teh atuh sabulan ge kapulangkeun dunungan. Tah emang kumaha gitu. Nah, iyalah abdi Gusti baheula teh jadi Kapolres. Heuh meureun kumaha mun jadi Kapolda cacak-cacak jadi Kapolres geus kos kitu. Nah ieu meureun dosa Gusti abdi teh teh ya Allah ya Rabb Gusti hampura Gusti ulah kababawa ka akhirat abdi. Mun teh mah kudu dibalik-balikeun deui insyaallah kudu dibalik-balikeun deui ngan meureun teu kanyahoan nu sasahana ieu mah geus ditobatan we Gusti abdi ceurik teh jadi polisi teh eureun jadi polisi ceurik. Ieu mah jadi polisi lain ceurik Pak. Siapa yang mau memperdayakan lagi ya? Saya kan masih muda, tenaga masih kuat. Andai kata jadi satpam juga siap lagi saya. Goblok dikira eureunna meureun teu budak. Iraha tobatna, sok tobat. Hatta ibuna. Masya Allah. Cek ahli usul fikih mata ibuna teh teh jama kabeneran mu'arraf bil alif wal lam geus yufidul umum. Jadi atuh nobatan teh tina sakabeh dosa. Ketika ditaksis ku Imam Jalaluddin make tafsiranana minasyirki wan nifaqi. Nah ieu teh berarti kan aya maksud tertentu padahal mah bahasa ata ibuna mah cek tadi ge ieu teh umum geus tina seluruh dosa digilekeun ku Imam Jalal minasyirki wan nifaq. Kok kunaon eta? Ta eta urang teh ngaji teh teh kos kitu. Puyeng. Anu umum kok jadi ditaksis. Nah, kulantaran anu tadi teh horeng geus diawali jelema anu tobat eta adalah al mukminun. Mukminun Anu iman ka Allah ai gegedena dosa teh horenganan, teu iman ka Allah geus dipunggal we langsung minasyirki wan nifaq. Nu sejenna mah dianggap gampang. Yang gitu teh mulai teh hese. Hese ngajelaskeunana, hese ngaartikeunana, aju hese tobatan. Ya tobat teh emang babari gitu hese. Mana aduh barang ngaji tadi ka Cilongok kudu tobat. Urang teh geus karolong. Baheula teh hampura nya mana ka pamajikan nyebut mana. Aya nu mama belah dieu teh mama papa belah dieu. Baheula mah dewek. Dewek sia ka dieu. Heuh nya dewek ya. Tapi indah itu baheula nya dewek teh si mana. Tapi indah daripada mamah papah bari itu jorongos. Ongkoh nyebut mamah, ongkoh nyebut papah tapi ribut. Baheula mah tilok nyebut ngaran isin datang ka paeh. Hei hei ka dieu heula. Hei ka dieu sakedeung. Sia heuy ka sa itu ka itu. Pamajikan atuh heuy embung aing embung nyebut ngaran. Heuy ya Allah ya. Eta ku adab-adabna jelema baheula. Nyebut lagi heuy. Heuy ka dieu. Eh pamajikan emang aya naon heuy. Ye. Pa heuy heuy cek mah heulang meureun. Gusti Allah. Kieu mana barang ngaji ka Cilongok teh nya urang kan bakal pararay atuh. Ieu mah hampura nya. Emang naon kitu? Baheula teh kan kungsi leungit kongkorongnya. Heeh. Atuh padahal kakak ge milu neangan. Heeh. Eta teh pura-pura sebenarnya mah. Aduh, atuh kongkorong dijual ku kakak. Nu 20 gram teh padahal ku kakak bangun bangun kesangan teh neangan. Eta mah taktik. Ieu mah hampura aja ieu kakak aduh. Besi ge kabawa ka akhirat ge. Mana ge neangan kakak deui ge di ditu geus dikuari bae mah blak-blakan eta teh harita dijual ku kakak, ja kakak keur bajidor. Nya bajidor geus ditobatan eta anu 20 gram mah hampura bae nya diridokeun atuh teu naon kak. Kula mah jeung geus ridho ya sebenarnya ti gede geus nyaho eta ku kakak. Emang nyaho? Nyaho. Emang siapa bisa nyaho? Kula didukunkeun pan harita. Ya cenah dukun teh ieu mah lain sasaha cenah. Atuh teh mah diciduhan dia liwat cek cenah teh ditimpah mah komo. Biasana mah bukan ditimpah liwat diciduhan teh datang ieu mah lain diciduhan ge liwat atuh kakak meureun tah mah. Dukun bisaan bae goblok deui tah. Saya hampura. Eta dihampura ku neng geus masalah tah kula lagi hampura deui kak. Emang naon gitu? Aduh pan kula sok nyokotan duit di kantong kakak. Lok bebeja ka kakak, hampur paingan aing sering leungit. Atuh heuh geus geus hampurakeun bae geus lah geus hampurakeun geus. Nya kuari mah kieu bae ya. Banda-banda kakak nu neng, banda-banda neng anu kakak. Jadi berarti urang siling bae geus lah. Geus ulah bebeja urang siling ridho biridho bae nya. Kak, emang deuk paeh iraha kitu kak? Bangun geus rada lain deui ieu. Aduh, tak eta teh geus. Geus pokona mah nu kakak beusi kacokot ku neng teu kudu menta hampura, kakak geus ngampura. Geus. Atuh kitu keneh neng teh lamun teu keur ieu mah kitu ngeunaheun nya. Hirup ieu mah barang geus teu gableg nanaon karena kitu. Si neng dah tuh bener bae ngomong kitu jadi bau cokoteun. Sial ka haji mah goblok ngomong kos kitu geus sarangsadan. Keur ieu ngomong mah wari batu. Jeung nu kakak nu neng naon? Kanjut doang. Aduh. Tapi kan geus blak-blakan ngaranna tobat. Nya teh geus loba-loba dewe teh nya nu neng ku kakak gitu keneh nu kakak ku geus ayeuna mah urang silih hampura ulah gaya gantar kakait urang rumah tangga teh meureunana lah tinggal saling kadolengkeun deui bisi baheula kakak saha kadua gaplok itu ge hampura. Tuh kata tanda gaya tadi dia tah. Naon eta? Eta urang tampiling ku kakak pita. Geus ulah loba omong atuh. Atuh ngan ieu bae kula asal ngaca bae sedih perasaan. Asal ngaca sedih. Oh, ku mamek tesen harita kakak teh. Hampura geus atuh geus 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 hampurakeun. Ngeunaheun tah. Plong-plongan hirup. Urusan muasyarah muamalahna hampura plong ngeunaheun ge bakal gitu. Urusan jeung pemajikan, urusan jeung tetangga, urusan-urusan jeung dulur, hampuraan, kemudian orang urusan syariat, urusan itu iman, keyakinan, mau datang ka ihsan mah geus ka Gusti Allah. Jadi penting teh kieu beta di mana bae, dek di tengah imah, di hareup imah, di kursi, dek di handap sarua bae, dek bari gedeng kos kitu mah sarua bae. Sarua bari ngarokok ge eueuh masalah. Bari ngarokok bae tengah peuting. Padahal urang keur ibadah. Kadeuleuna mah kan urang keur ngarokok padahal keur ibadah. Ya Allah, rokok lisong kiamat. Ya, dipagaan ku kula. Seperti eta. Sok geura ge. Hatta ibuna tarobati urang supaya kasalalorga. Ji deuk kumaha bae eta mah. Malah mah boga junub ge, boga junub masalah kos kitu mah. Boga junub urang mah teh sare jeung pamajikan, hudang jam 2 acai ya meureun cai eueuh atawa tiris. Nah, yang mending tapakur bae. Sia bae di bejaan goblok bener. Eta mah bari ngarokok. Orenganan keur neangan tanaga deui. Ah, sugan teh mah bener tapakur horenganan. Neangan tanaga, wah teu beres ya urusan. Ya Allah, ya Rabb ya. Seperti itu sok gerak praktekkeun. Praktek. Dan mandi kawan teh oge kieu. Salat dan bagus, sholawat, istighfar. Ayo bae kitu-kitu keneh. Urang lamun sering bae kitu engke beda ge. Engke beda. Pasti jasa. Beungit urang berubah, mata urang berubah, pembicaraan berubah, tingkah bakal berubah. Bakal berubah. Engke batur nu ngaromongan. Isi eta kuari jadi bedanya. Kunaon? Matana cieuhan bae nya. Masya Allah. Nya si eta ngomongna kuari jadi lemes, matana ge sayup, jeung kadirina sinaran jahe. Aya naon nya manehna bisa kos kitu nya. Aja loyog karena ibadah, karena berjamaah loyog sorangan kena mawa. Ya Allah. Komo lamun datang ka dibere rasa ku Gusti Allah, kehadiran Allah. Wah, geus hese nyaritakeun. Ikan hese jeung ngahadirkeun rasa hadir babarengan jeung Allah. Eta lamun Allah geus mere, Masya Allah, geus teu kudu tahajud, teu kudu maca Quran, teu kudu maca sholawat, ngarasakeun bareng jeung Allah eta. Urang aya aturan maca Quran tapi teu karasa bareng. Urang maca sholawat tapi asa jauh jeung Allah. Urang sholat tahajud terus henteu salah, bagus, tapi encan boga rasa. Ketika geus karasa kehadiran Allah, geus nikmatan maksud sholat teh supaya kehadiran Allah. Maca sholawat, istighfar. Wari ngarasakeun teu bisa dihayal tama aya karasa. Luhur tama geus. Luhur teu saha teu saha. Lamun Allah geus mere kos kitu. Beda geus rarasa. Ngegeser karesepna bakal ngegeser. Lamun geus boga karasa kos kitu, karesepna ngegeser. Karesep kana dunia teu pati, pasti ka akhirat. Karesepna ka makhluk teu pati, pasti teu pati resep ka hiji Allah. Digeser ke ku Gusti Allah, ngageser sora. Jadi sabodo sabodoan bakal. Ieu teh tina tobat. Taibun mukminun nu sejati nu bakal dibere surga mah jelema nu kasipatan ku tobat, anu daek babalik ka Gusti Allah. Tobat terutama minasyiriki wa nifaq, tina syirik jeung nifak. Kabla ditu mah tina sagala rupa permaksiatan ditobatan asal ti Allah bakal balik ka Allah. Ketika urang geus bisa tobat babalik ka Allah teh atuh ngeunaheun bakal ditanya ku Gusti Allah, pan geus tobat sagala rupa teh, sedangkan Allah narima kana tobatna hampang. Nu berat ge urang asal ti Allah kuari bakal balik ka Allah. Ketika balik ka Allah loba hal-hal kasalahan anu can ditobatan, ancaman Gusti Allah neraka. Naudzubillah min dzalik. Tuh tobat masih dibere kesempatan kurang kuari tobat. Anu mentek tobat anu paling hese mah ikhlana nyabut. Hai baheula mah kerja di PNS can tobat lantaran nyana keur menikmati gawena. Barang kuari eureun karak tobat gampang tamah nu hese ge. Ketika nyana jadi PNS kemudian nyana korupsi, tah tobat tina korupsi ikhlas nyabut tina pangtobatanana. Dah lamun teh amat teu bisa kudu datang ka eureun nyana jadi PNS. Aing menjadi ladang kejahatan berarti. C teu bisa ieu lamun henteu korupsi lantaran ieu mah kudu korupsi berjamaah. Aing teu korupsi teh ieu teh cilaka bakal rangsadan kabehan moal beres ieu urusan anak. Berarti ieu ke ladang korupsi teh kos kieu teh. Aing berarti kudu menghindar, sedangkan lamun di dieu bae terus bae korupsi wajib menghindar eureun jadi pagawe eta. Eta nu hese. Eta nu hese aja kuari mah kudu berjamaah. Zaman Pak Harto korupsi masih keneh make tanda tangan. Zaman Megawati masih keneh make kursi, kuari mah jeung meja-mejana. Wabe korupsi. Ya, lamun ditataan kuari emang batu ambalaya korupsi. Murigak bulu urang nyaritakeun perkorupsian kuari di negara. Dia nyana anu ngajelas-jelaskeun anak. Urang mah sakadar macaan we. Dibere henteu nyaho kabar bae. Ayo triliunan. Eta dek diteruskeun lalakon kos kitu atuh mangga bae. Eta kapan nu bahayana kan duit rakyat, duit urang kabehan. Engke anu bakal demo di akhirat teh urang kabehan. Bupati naik seren cak urang teh emang kurang duit aing punyana kabeh dikenyot disesep punyana sakabupaten Tangerang kabeh demo dek kumaha gitu. Jak urang ngarasa kapaling kabeh pan deka diberitakeun kan ku malaikat, inilah bupati Kabupaten Tangerang selama sekian menjabat dah ada uang-uang yang diselundupkan melalui ketek, melalui hidung. Nah, duit rakyat dibiarkan. Nah, hasil daripada rakyat sekian, kemudian disalahgunakan sekian, urang kan nyao, ganyang. Je, emang kumaha gitu. Aing ngajelaskeun ge abes yang ngarti, goblok. Jadi kitu-kitu ge teu ngarti bae heran padahal bener bae meureun. Emang cenah bupati korupsi aya tuh nu henteu dengan moal aya lah. Kan cenah bang bong aing tegep ngomong kos gitu ku nyaho. Pajar mah heueuh orang bener. Di mana horeng? Mun kukula dek ditataan nih. Duit pajak nu asup jeung nu diberitakeun eta ge can jelas. Ye. Eh. Eh. Ieu mah keur nyaritakeun tobat. Henteu dicaritakeun kitu. Ulah ngeunah-ngeunah nya. Ulah ngeunah-ngeunah ieu keur carita eta sia ge sarua. Ieu keur nyarita sasaurang mah eta heula kos kitu. Bener. Catatanana aya sabaraha teh APBD teh nu diberitakeun jeung pendapatan eta teh teu real. Teu real. Nya sia real. Nah, teu nyaho keneh bae aing resep ye jeung nu bodoh kieu ye. Eta kan kudu tobatan. Urang jadi lurah, di camat, nu lain hakna aja dicokot. Eta kan kudu tobatan, ieu kan deuk hayang ka sorga eta ibuna. Deres tamah jabatan anu memang ladangna ladang korupsi. Pi korupsieun pimalingen jeung memang ngajurusna teh ngajurus kana pinarakaeun jelas tamah. Apan ieu mah dagang anu ngabohong bae nu teu eureun-eureun ti ngongora datang ka ayeuna ngabohong. Datang ka ayeuna can ditobatan pan eta teh anu dirugikeunana meureun sabaraha puluh sabaraha ratus konsumen. Atupan eta ge meureunana jang nyelap-nyelapkeun seuneu diceli di irung mah geus loba sakitu ge. Eta ge deres keneh dagang ieu mah pan kiai duit sholawat nu kudu dibagikeun teh tetep bae kunyana dicokot di. Hak ieu kan kudu ditobatan deuk kumaha? Deuk kumaha? Hayang ka sorga mah. Nu mantak didongengkeun aya kiai balik ngariung nyokot di pager jang nyehil kudu ka neraka deuk kumaha teh. Ku ulah-ulah na maling teh. Ya kari geus dicontohan teh kos kitu teh. Masya Allah, Masya Allah. Gusti Hanas, urang kada demes di dunia. Hanas bakal ditinggalkeun di dunia. Tobatan geura. Nu mantak diusahakeun geura pek bae jadi pemerintah tapi ulah resep dunia, pek bae dagang tapi ulah resep dunia, pek bae ceramah tapi ulah resep dunia, pek bae jadi kiai tapi ulah resep dunia. Lantaran ieu dunia teh anu ngajerumuskeun ka setiap jelema. Pek bae urang jadi polisi asal ulah resep kana dunia, atur negara melalui jabatan polisi. Priwit tambahan diceli di irung. Jangan ngatur-ngatur tapi ulah resep dunia. Bakal hebat jadi polisi. Salah jalan, Pak. Salah jalan ini. Tidak boleh. Ini aturan polisi, ini nggak boleh ke sini. Ini kan ada garit-garit singa. No benernya teh ngomong lah pokoknya. Nggak boleh ini ke sini nih, harusnya ke sini ya. Lain kali jangan ya. Oh, Pak. Ini jangan, saya nggak perlu uang, saya mah cuma ngasih tahu ya, jangan sekali-kali. Sorga atau polisi tak? Aduh, sorga atau polisi? Masya Allah. Muhara. Oh. Aturan di Indonesia harus pakai helm. Utuh aturannya harus pakai helm, manfaat dan tidak manfaat itu urusan pribadi masing-masing. Yang jelas pakai helm. Bapak ini kena sanksi karena nggak pakai helm. Nah, jadi harusnya bapak ini saya tangkap. Tapi Pak, ini harus pakai helm. Punya nggak helm? Nggak punya, ntar saya beliin. Polisi sorga aja saya mah ya polisi. Nih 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 pakai helm. Jangan sampai salah aturan. Udah saya beliin nih, Pak. Berapa duit itu? Nggak usah. Pakai dah helm sono dah. Paling helm helm Grab. Jadi polisi di sorgaeun, ya Allah ya Rabb. Hebat itu polisi. Ya nu naik motor tiluan ditangkap ku polisi. Pak, saya mau ke Cilongok. Apa? Saya mau ngaji ke sana. Bohong kamu. Ih, bener Pak, saya mau ngaji. Itu pakai kain saya. Padahal mah henteu nya nggak bohong. Bener kamu mau ngaji di Cilongok? Iya. Nah, kalau bener mau ngaji udah aman lah. Sorga tah polisi. Ye, jangan laporan kula teh ditangkap kiai. Aju. Aju kula bebejan deuk ka dieu bae padahal mah tadi da moal aju mah ka dieu bae bebeja. Aja sia kumaha ku polisi atuh diamankeun ku polisi. Polisi na ngaranna saha hebat amat eta polisi. Ih, atuh sorga tah. Nah, loba urang lamun endek mah jabatan polisi atuh pake ya polisi lamun eueuh polisi deuk sanu ngatur di jalan. Lamun eueuh polisi deuk sanu ngatur untung aya polisi pake ka sorga jabatan polisi. TNI lamun eueuh TNI aduh kumaha ieu nagara acak-acakan atuh. Mantak wajib ngadirikeun TNI jang pengamanan garda. Nah, asal dipakai bener demi bangsa jeung negara. Iya, tetep teu saralah ya sebenarnya jadi polisi, ya di tentara, pek bae asal nu bener. Asal nu bener sakitu hungkul. Urang kuari lain negara Islam. Tetapi kan aya hakim. Hakim teh make aturan HAM. Urang kuari boga masalah. Nah, kuari boga masalah diajukeun kan hakim. Selama hakim sanajan lain di negara Islam, akur jeung agama, boleh urang tak ka hakim eta. Tapi lamun geus teu akur jeung aturan agama teu meunang, tinggal kitu we sanajan cicing di negara lain negara syariat, negarana negara demokrasi, tapi nyana make aturan syariat memutuskan hukum lah pake. Ketika nyana teu make aturan syariat ulah, tinggal kitu doang. Tinggal kitu doang geus aya aturanna dina fikih. Teu hese jasa teu hese. Komo ngadengekeun mah bari hitut los. Babari sebenarnya mah asal urang nyaho. Asal urang nyaho, Masya Allah. Urang bari urusan urusan tolak. Wari tolak tilu ieu. Bain kubro kan menurut agama. Usul kuari ka hakim. Ku hakim dijadikeun tolak tilu jadi hiji. Ta eta salah hakim. Ulah dipake. Ketika cak hakim tilu, tilu berarti bain, bain bain kubro. Pake bener kan tinggal sanajan cicing di negara demokrasi, make aturan-aturan hak asasi manusia, tapi memutuskan hukum sesuai dengan aturan fikih yakni syariat pake. Ketika nya henteu make aturan syariat ulah dipake. Geus bae atuh putusanana tilu jadi hiji, balik deui ka kiai. Pak Kiai, hah, ieu tilu kok jadi hiji? Ye, teu bisa ngitung meureun teh mah hakim. Bejakeun ini tuh satu-satu aku sayang ibu, dua-dua aku sayang, tiga-tiga, satu dua tiga, hakim goblok goblok. Gitu atuh. Aing sok resep ya tungtung nama. Nah, iya maksudnya ya tah. Ulah kaget urang di negara demokrasi geus diatur dina fikih. Walau kana di ditu bahasana lamun terjadi walau aku walau kana putusan hukum lain di negara syariat geus aya di fikihna sesuai yang jeung aturan fikih sesuai pake henteu sesuai ulah tinggal kitu bae. Paroid urang urusan paroid terus ka negara cek negara anak angkat menang kan henteu anak angkat mah lain-lain deui anak angkat mah atuh mah darah darah batur angkat angkat mah anak angkat bae bisa diurus doang tapi kan dikawin mun awe bisa dikawin kan warisan teu meunang. Nah kuari dijadikeun ahli waris ku nagara teu sesuai ulah dipake. Kuari anak angkat teh ya henteu dijadikeun anak teu ngawaris pake. Sebenarnya mah hesena hesena babari ngomong mah tuh kan ngeunah ngeunah sok datang sok ke hakim sesuai ente jeung aturan ternyata sesuai pakai ternyata teu sesuai ulah laporan deui ka kiai pakai aturan kiai ulah sieun-sieun urang kan ieu teh endek menghadap Allah jadi make nya aturan nanti sesuai jeung aturan agama dek nanaonan urang doraka aya keneh tanyaeun masalahna aya keneh tanyaeun. Kuari Indonesia umur 16 tahun teh teu meunang kawin eta kan aturan Yahudi iya kan sunah diburu-buru kapan kawin teh abeh engke mengurangi maksiat kan gitu aturan agama nama panjang geus tah kuari kan dijieun aturanana Terserah urusan-urusan elat-elat tempat-tempat urusan negara ngaranna ge jaka karak kuari bae. Nah, kuari teu akur jeung aturan agama, tabrak ku urang. Eueuh masalah. Eueuh masalah, tinggal kuari kieu ye. Iya, anak urang umur 17 tahun awewe dek dikawinkeun, sedangkan di negara aturan anak kudu 19 tahun atau 20 tahun, berarti kekurangan. Sedangkan cak agama menang, cak negara henteu. Tarud antara agama jeung negara, lakukan agama engke ka negarana geus ya. Dek, kawinkeun anak aing, tanda tangan. Ih, nggak boleh ya ya. Oh, gitu. Nah, kuari jang kalancaran eta urang mere. Tak eta teh doraka apa henteu? Tinggal kituna doang. Nah, anu mere jang kalancaran aturan agama, jangan langsungkeun agama, nu mere henteu doraka, nu narima nu doraka. Atuh pukul makan ditelaah kayak aing ge buka masalah kos kieu, coba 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 aing ge bisa nanyakeun kayak kumaha ieu masalahna kan kitu ai kiai mah. Lamun kitu mah pakong tinggal sit doang kan. Aya aturan ada, tenang geus urang tah nyogok tah nu nyogok nama jangan langsungkeun agama kan ya. Lamun nyana dibere ku urang tanda tangan, agama lancar. Ieu mah hitung-hitung lah atuh geus bae naon gitu kefarat geus ngan nu narima nu doraka. Geus bae urang mah teu doraka, nyana nu narima. Kecuali kunyana ditarima bae mah tadi bilikeun deui, aduh masalah tah mah kos kitu. Tah loba aturan-aturan kos kitu teu sesuai jeung aturan agama dipaksakeun. Sebab di negara urang lain negara syariat, negarana negara HAM. Geus dipaksakeun kumaha nyana bae, tahun ieu mah kieu, tahun berikutna mah lain, tahun engke mah lain. Atuh kumaha manusia bae, kumaha kahayang manusia? Lamun nuturkeun kahayang manusia moal aya, moal aya ketegasan. Leuwih nyaho nu nyieun dunya. Nu nyieun dunya adalah Allah, nu nyieun aturan Allah melalui Al-Qur'anul Karim. Kok teu percaya amat sih ka nu nyieun dunya? Tinggal gitu bae, make dikutak-atik kutak-atik urusan nafsu urang. Nah, dengan kutak-atik urusan nafsu urang, didinyalah letakna kesalahan urang. Atuh geus bae dunya na nyieun Allah, diaturna ku Allah make aturan Al-Qur'anul Karim melalui Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu percaya amat kana aturan Kangjeng Rasul, Quran nang Allah nu bogana leuwih nyaho. Lamun dikitukeun kan urang deuk kumaha? Coba sia ngomong, ngomong coba sia, ayo ngomong, tolol. Tuh kan, lantaran urang mah ieu teh wayang wayang di negara urang teh ieu teh dikendalikan kudu kieu, kudu kieu, kudu kieu, kudu kieu. Eh, urusan corona bae ge kuari deui. Nah, kamari kula ka rumah sakit bae ge ditu ka Siloam, hese aturanana, kudu didaftar, geus didaftar disorot, geus disorot kakarak make stempel di dia, make peneng cet bae. Jadi make peneng, lain sepeda bae di penengan. Nah, urusan urusan ke rumah sakit bae kuari kos kitu. Oh, salah situ mah ketertiban kebagusan meureunanan besi ayat nu terjangkit besi atau urusan syariat ya kamu. Tapi kan lamun kuari datang ke Baitullah kosong deuk kumaha? Moal datang ke kosong mah, moal kosong ti manusia, malaikat mah tetep moal datang ke kosong. Geus aya jaminan di dituna, ngan keyakinan anu eueuh, keyakinan anu eueuh. Tetapi kan urusan ada nih urusan politik kita kan teu keluar di urusan politik ujung-ujungna. Pula lamun ngabahas urusan corona kuari bisa teu paham kabeh. Ternyata jeung ternyata horeng, ternyata dan ternyata, wah geus acak-acak mantap merambah ke unggal negara. Nah, timbul bae suuzon, naudzubillah min dzalik. Horenganan jeung horenganan geus teu kudu dibahas, teu kudu dibahas sama kos kitu. Sebab itu ieu mah urusanana urusan waduh kelas lain, kelas urang. Jadi perseteruan anu dahsyat, ujung-ujung nama atuh ieu mah pembunuhan-pembunuhan anu geus teu berdaya, dibunuh seperti ieu lah urang urusan jadi suuzon kan. Nah, makanya kesulitan kuari corona seperti eta timbulna apa ti hewan, ti makanan, lihat apakah memang ieu tina virus bom. Tapi ternyata nu disebar ke salah satu negara ku Amerika jenis corona ku akur. Ilah jadi pembahasan, timbulkan suudzon. Dah, gua deui. Makana boga HP na ulah bujur bae. Mah bujur bae jeung susu tarololnya asli. Di aing mah teu kudu make HP eta mah kos kitu mah. Masya Allah ya, si budak HP datang ke wasiat kudu dibawa ke kuburan teu nyaho naon. Keur carita. Nah, lantak atau terus unggal negara dikendalikan tuh kabelah dituna geus wallahu alam karena ada politik atuh. Gusti Allah bagus, ngeri urang. Tobat geus lah urang ya, paeh mah urang bakal jeung teu nyaho iraha. Nu jelas mah paeh urang mau iman Islam aju dosa dihampura geus sakit. At-taibun, التائبون العابدون. Tarobat nu bener tobatna tur anu ibadah, anu ibadahna teh anu al mukhlisuna ibadata lillah, anu ibadahna teh bener-bener ikhlas. Ulah aya embel-embel nanaon, bener-bener ieu teh salat dititah ku Allah atuh wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Bener-bener nu nitahna Allah menghadap ge ka Allah tanpa aya embel-embel non. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati, segala rupa ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tetapi kaulah ngadamel kana jin jeung manusia kecuali ari ibadah. Berarti kan ibadah teh kasa ka aing jeung Allah, ti ka Allah lempengkeun gerege naon bae ge lempeng ka Allah. Iyalah tanda nu bakal menang surga. Dua katilu alhamiduna wallahu alam shawab. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، بارك وسلم، ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. يا الله يا رب العالمين، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. صل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين، والحمد لله.